Dunia ngestereh pamitan, kiamat ges ngedeketan, ilmu gampang diteangan, ngamal kena hese pisan. Nah hape ilmu balatak, tengah rubah kana watak, ka guru kalah calutak, ka kolot gewani nyentak. Loba jalma anu pinter, pamikiranna teu angger, nu disebut kabalinger, kabatur sok ngalilieur. Agama jadi dagangan, pikeun nyieun kauntungan, jeung dulur anu saiman, geus loba papaseaan. Ari kabatur ngabela, tapi jeung dulur pasea, bari mamawa agama, teboga rasa rumasa. Hayang disebut wanian, hayang tenar ku pujian, ngadadak silih baedan, jeng balad nu tesajalan. Dunya ngeus beuki ngolotan, ulama ngeus dijauhan, ka pasantren ngaanggangan, ngaji ngeus tekalakonan. Loba nu katalar Quran, hadis geus jadi talaran, lain menang diwurukan, tapi benang pipikiran. Maca tafsir terjemahan, maca hadis sembarangan, mengkol tina keyakinan, asa bener cek sorangan. Ilmu loba didebatkeun, dalil loba diadukeun, tapi akhlak dipohokeun, pikina teu dijalankeun. Nu bener disebut salah, nu hade dituduh bid'ah, make dalil temerenah, nyokotan tina terjemah. Hayu dulur gerang ngaji, ka ajengan jeung kiai, anu pinu ku pangerti, nu apik tur sae ati. Agama keur diamalkeun, lain pikeun dipamerkeun, akhlak kudu diterapkeun, lain sakadar obrolan, sing karunya kanu bodoh,
jalma nu poho. Kudu sabar bari ridho kana ibadah sing sono. Caangan hate nu poe sangkan hirup henterupek, amalkan sulam taufik sangkan hirup hentepasek. Pagehan dina akidah sing akur jeng alusunah, akidahna asyariyah sinareng maturidiyah. Ulama soleh nyontoan najan ayah perbedaan, marantena sauyunan sangkan umat narurutan. Hayu dulur nusa iman, uhuwa urang kuatan. Islam kudu sabengketan sangkan menang kajayaan.